atau otak 1 miliar menyimpan data. Google kamu sama seorang. Otak saya teh salahnya kurang akal jeung Quran teh sebenarnya derajatna teh HDI. Ngan eta teh lamun diplur ka umum bisa pada malenogan urang teh gitu. Apa enak pikiran Rasulullah man saeutik bae. Ya. Nah, bisa dibuka Quran mah teh make ieu. Mohon terus. Bahwa manusia teh alam nu panggede-gedena Rasulullah teh. Kan pikiranan teh. Jadi ketika ngomong begitu mah kudu dipilih. Asup tak ka dieu tah. Cenah Orang awam biasa enggak pernah cenah Rasulullah mah Dunya oge asup ka dieu tah. itulah orang cerdas. Nah, kita ini ari hayang nuturkeun subhanahu. Hayang nuturkeun Rasulullah, ari kecerdasan teh dieuweun. Rasulullah mah cenah enggak pernah teh cenah kalah debat dengan siapapun. Meskipun sudah kepepet, ada saja cenah untuk melawannya. Kenapa? Intelektualnya tinggi Rasulullah cenah. Nah, ari hayang juga Rasulullah cenah, tapi intelektual tidak diasah. Wah, misalkan kabarang. Di ceramah Ya model kieu jelema ustad ngabahas Rasulullah mah cenah bodoh teu bisa maca, teu bisa nulis gitu. Belagu nu kitu teh salah. Sifat nu wajib di Rasulullah geus jelas lama. Ngareuna anu hate. Bari geus dina kaimanana geus ruksak. maksudnya eta jeung Rasulullah teh doib teh bahasa kerendahan hati, lain bukan abi teh pinter. Ieu malam dibahas. Pak Edi. Pak Edi. Kamana Jadi cara HP-na di bumi nyala HP. terkun dengan dosanya. Oh, atuh hayu atuh ka itu lah. Saha? Abi aya prioritas. Oh, eta. Heeh, sok atuh. Mana? Ya ka dieu mah. Bade. Dia. Lila ieu panggil. Lamun datang karek sorangan can istiqomah buka pamajikan anyar payopi. Ji sina mau Fortuner ge maji. Biasa. Ya, pada kalimat Rasul makan sekedik we gitu. Al insan a'lamul akbar. Bahwa manusia teh alam nu panggede-gedena can bagus. Dipikir-pikir alam dunia segitu gede. Nah, hari manusia disebut panggede-gede. Udah ge siap sok aya geuning. Coba kalau can bisa ngitung, can bisa. Sing orang naon sok coba. Urang edit ka Jakarta. Astronomi itu zaman Rasul. Balik ke Jakarta. Ayeuna mah anu ditinggali Jakarta kayak Jakarta. Asup ka dia kan. karena gengsi. Kota Jakarta geus asup dah. Dina memori urang geus asup. Islam teh Asup ka Bandung, asup nyaho ka mana kan Maaf gitu. ya cenah Cik Gus Bahar. Saya mah Mata sholat Gus lama-lama. Gusti Rasul disebutkan Saya mah alam akbar gitu. cepat, Alam nu panggede-gede cepat, na manusia mau tuh. Biasa menguasai dunia ta manusia tuh. Bahas tarawih. Saya mah cepat aja. Dan Gusti Allah mah cenah dan enggak bakalan naon cenah mun urang mah moal lieureun ku niat urang. Gus Bahar, saya mah sholat mah yang lama. hukum dasar itu. Lain sholat malam. Dan dengan Allah karena kita yang penting mencari koneknya saja cenah. Hukum dasar itu. Sebab apa? Orang akan takut melihat, dia sholatnya aja mau masuk Islam teh lama, lama, terus harus begini, nggak saya mah. Udah dibuat susah. Jangan dibuat susah. Jadi otaknya tuh udah bener sih. Jadi akhirnya naon dina hati, regreg ternyata punten dan memang setiap orang pasti punya niatnya. Tapi kita sebagai nabiin ada pilar yang menjadi tuntunan. Ya, Bapak mah pernah mawa santri ke Paujan. Orang Inggris bule. Di pesantren di Paujan enggak pernah. Tahun ya cenah minimal mah tahun 8 bagaimana caranya supaya kita 7 seperti orang. Masalah. Tahun 87 tah. Sunan Bonang, Sunan Kudus. Kenapa seperti ini? Si Richard John Pedler nominasi ngaranna teh. Orang bule teh orang Inggris. Malamnya 2 jam setelah. Panenna teh mahasiswa di Universitas Skotlandia. Di Universitas Edinburgh kuliahna teh manehna. Kan didik ayeuna mah hukumannya kayak teh dina hati. Manehna teh ini ke Amerika. Di Amerika manehna teh mempelajari aya Quran pan terjemahan ke bahasa Inggris gitunya, tah mempelajari eta. Orang Kristen mah geus di surga. Cek di Amerika kumaha lamun hayang belajar agama Islam nya ka Indonesia. Kamu tergantung, itu perasaan kamu tergantung perasaan kamu. Jadi di Indonesia masih kene ieu gitu. Nyata nu disebutkeun ortodok teh pasantren tah. Petunjuk ti orang Amerika begitu teh. Lain. Jadi untuk menanamkan
kekuatannya Mungkin hati dina dalam tanda kutip dina Ayo nama loba anu tina agama sistem doktrin. orang harus Doktrin. menetapkan Doktrin ayo nama lolobana. rek makin rumah gitu tidak boleh semua aja dari Islam sarwa Islam nama ada kabeh sarwa Allah jeung Rasul tapi dina prak peribadahan kan berbeda gitu nya aya anu singkas tapi hari-hari bahwa mengambil teh yang alternatifnya kita ini beribadah ingin sebanyak mungkin pahala kumaha carana kan gitu maka ambillah yang ini. Nah kalau mengambil yang ini otomatis kita harus punya ultimatum kunci ulah dengan leader sebab ibadah mah kita kan orang tak ada yang mau bertanggung jawab kan ya seperti kita ya ragu tinggalkan jelas bisa ngaji Gitu aya mah salah dilaksanakan, kita ragu ngaji tinggalkan. tapi nggak dipapagahan ke guru tuh akhirnya ke yang mana itu sebenarnya akhirnya seperti itu ada yang bertanggung jawab buat kita lamun ucelang aja Sekarang mah banyak Baik, manusia yang mengaku Ah, agama nyanak tidak video. bermadhab. nyanak video ya kan akhirnya apa suatu saat kita mau melempar kesalahan dosa kita mau ke siapa pada gitulah. Nah nanti juga setelah nanti di yaumul mahsyar itu kan kita akan dibariskan terhadap 4 bendera yang kita miliki itu sebenarnya kepada masing-masing imam. Nah kita mau yang mana yang kita ambil? Ya macam apa dia kali? Nah tunggu ngelawan gitu, tahulah gitu. Jadi kita harus saklek. Mau yang ambil ini sajalah. Ternyata apa yang mereka sebutkan bid'ah segala itu nggak ada tuh. Emang ada hadis-hadisnya komplit. Maka Bapak mengkaji itu, nya selain orang buka pondasi awalah, saeutik oge gitu nya. Tapi kita mencari tatanan yang sama dari para ulama dan tokoh. Tuh di Bapak aya kitabna Yang- anu mimiti ngabinah-binahkeun. Sama kan kita ikut ngaji. Eta teh ti saha? Kalau bulan puasa aya nama. Itikaf Ngaranna teh tidak selalu harus di masjid. Di rumah pun Abdul bisa Wahab. gitu kan. Cuma yang harus kita kaji apa? Tidak Urang harus mana? kita- Urang Karena dirinya. anak-anak juga sudah masuk itikaf. urang diri teh. Nah, memang bagusnya untuk Ngabidahkeun. mengorganisasi di masjid. Iya, mimiti Tapi kaluarkeun nggak mungkin ngabinah-binahkeun kalau teh kita eta. dari maca Quran mah di rumah gak bisa. Nah, di rumah gak bisa. Buatlah rumahmu itu jangan Tapi kan seperti kadi kurang. baikot teu meunang Dengan ka banyak Mekah membaca bahari Quran, teh. kan tegar. Keur zaman Nah, kerajaan keneh di lebih Mekah. utama di rumah sebenarnya membaca Quran. zaman khalifah keneh supaya lain barokahnya itu lain. yang salat sunat bisa. di rumah. Nah, di rumah. Eta Jadi, ari bapak mah keur muatkeun Sampai rumah-rumah mah keyakinan dibuat orang kuburan. pada madhab kita bukan yang minimal anu sejalan lah dalam penerangan meskipun dari orang lain pun dan enak bapak peserta di hidayat kenapa meskipun bapak tahu dia bukan orang kita tapi dia mengupasnya dan ternyata enak gitu loh so ayeuna contoh anu paling banyak ditentangkan kan ke orang Wahabi itu kunut terus tahlil raja apa nanti nggak teh tas lebaran teh ngararumpul teh ulang tahun sejarah muludan terus di halal bihalal gitu. Ternyata dibahas ke orang-orang kita dalil dan segala macamnya belum lengkap bahkan silsilah hadis itu perawi-perawinya jelas jadi lu senang silahkan ambil nggak senang ya lo tinggal aya jelema di urang anu kitu aya contoh ieu manehna teu mengakui ka kita teu mengakui ka urang tapi pun mengaku ke urang berarti padahal kan teu cereuh kalau memang ya udah enggak usah masjid aja enggak usah ikut masjid kalau menganggap seseorang itu ieu mah geus terbalik dia tong ngilu ibadah susah aja menurut dia di rumah saja tinggalkan saja gitu kan kalau ini menurut ini enggak benar nih udah tinggalkan saja kenapa harus diikuti juga Itu perlu diperdebatkan. nah gitu karek bisa hadis puluhan siki Sangat menguasai kabeh. daripada orang tagabur Padahal Yahudi lagi 350.000 nu ngagelapkeunan. kita mencoba Jadi bukanlah yang anu dipasukeun 350.000 jumlahna teh bukan sedikit. Eta ku Yahudi mun teu apik-apik teh urang bisa dijali. abdi dina kitab baca atau lihat ribuan orang Yahudi orang Yahudi datang ke Rasulullah mere pertanyaan anu beda-beda kabeh. Aya pertanyaan anu kira-kira moal jelema moal aya bisa ngajawab ieu pertanyaan teh. di mana selama Ngasongkeun ka Gusti Rasul. Gusti Rasul di alor sareana tah. cuman yang lebih banyak lagi Ari orang eta tujuanana orang Yahudi rek naon? Rek ngawiwirang. Nganjangi. ya kan Rek ngawiwirang. Nganjangi lah ngagoreng. Rek nangan kelemahan. Nepikeun kana akhirna
Kenapa? Muhammad Banyak cenah. dari cerita. Kunaon cenah anjeun teh cenah. Cenah kan ada yang mau. Ieu teh cenah pertanyaan teh ku kuring teh moal aya PB aya nu bisa ngajawab teh. Nah cenah ari anjeun bet bisa. Iya, boleh. Tuk naon bener anjeun Muhammad cenah bat kitu. Bener anjeun Muhammad begitu dijawab. Ternyata Wala cerita Rasulullah. dari balik itu bahan cerita. Kuring main ngabejaan tah. Apa namanya tasawuf. Malaikat Ya anu ayeuna mah mentek euceureuh lah. didampingi ku Allah. Ya kan itu menegakkan akal sehat. Ceramahnya. Sementara Rasulullah kan dua-duanya dipadukeun. Gitu kan? Batin jeung eta teh ada. Sok ayeuna ku emutan we ayeuna. Wahyu Al-Qur'an datang ke Rasulullah itu apakah berdasarkan tulisan? Tidak. Apakah berdasarkan caritaan? Tidak. Kumaha eta? Langsung ku Allah diasupkeun kana otak Rasulullah teh bes langsung. Quran teh. Dikumpulkan ku Utsman bin. Bukan tulisan, bukan caritaan malaikat nyaritake lain. Quran itu. Kakarek nu dicaritain ku Rasulullah naon? Ku malaikat Jibril langsung diasupkeun ka dieu. Tapi anu disebutkeun hadis qudsi. Caritaan Gusti Rasul dibejaan ku Rasulullah eta mah dialog. Jeung malaikat Jibril. Beda wahyu jeung hadis qudsi beda kedudukanana. Hampir deket kana wahyu. Gitu hadis qudsi teh. Jadi wahyu Allah langsung diterima ku Gusti Rasul eta mah. Sederhana, lamun orang arek, mereka mau berpikir karena kesederhanaan berpikir aja. Kuna sababna dina waktu bulan Ramadan itu perbanyaklah salat-salat sunatmu. Nah, diberi 23 mung. Kan gitu. Itu pertanyaan. Padahal Rasulullah itu jelas hadisnya. Perbanyak salat-salat sunatmu. Ibaratnya salat-salat nu wajib mahmud, anu cek pernah bangsa. Salat sunat fajar, terus tahajud, terus anu kebiasaan hari-hari teh. Pagi-pagi teh duha. Lupa gitu. Setahu saya, kenapa mereka itu tadi cepat gitu ya, bahwa orang Muhammadiyah pun itu tidak seluruhnya lurus itu karena ada yang dipahami oleh Wahabi. Nah yang terang-terangan menentang kita itu kan Wahabi yang menyatakan bahwa itu tidak ada tuntunan Rasulullah itu tidak seperti itu contoh. Terus naon enak itu kan yang dilakukan Umar segala macam di zaman Utsman gitu kan untuk seperti itu melakukan itu. Kenapa hal itu? Akhirnya kan kita mau ibadah mah yang anu pahalana loba bari jeung eta diterima ku Allah. Gitu contoh. Kenapa ayeuna dilakukan pada saat sahabat 23 gitu kan? 23 karena ini tidak dilarang oleh Rasulullah. Ya, berarti diperbolehkan, silakan saja, tidak dilarang. Ulah mana itu kan Rasulullah tidak. Berarti ini juga benar gitu. Jawabannya Pak Asep kieu. Nah, kilapa keras anu kaduana cek Bapak urang teh kan lamun eta tadi bener kunaon aya nu urang diperdebatkeun. Oda acan urang teh kembali Rasulullah. Nah, didinya geus pernah ningali jeung Rasulullah. Pernah berdialog dengan Rasulullah. Kan mereka kabeh melalui madhab. Madhab mana dipakai ku didinya? Anu muatan kana eta teh sanad. Sanad teh. Jadi ari hadis ngolah hadis sanadna kudu benar. Sanadna ngaguru anu ngajarkeun anak sanadna kudu bener. Kalau lobana nu sanad ngaguru teh anu henteu ngait gitu. Ini mau Muhammadiyah tah madangan kan teu ngait. Iya, medah mengait mah moal kieu. Paham itu mudah untuk dicerna. Contoh, ternyata misalnya kunut subuh, ini yang paling banyak diperdebatkan itu bid'ah. Cenah ari cek paham urang Rasulullah lakukan itu sampai akhir meninggal juga dia melakukan itu. Cing, ari hukumna kunut subuh naon hukumna? Sunat naon? Mendekati wajibnya. Sunat abad. Sunat abad mah kudu sunat sahwi kan. Sunat sahwi kaliwat teh. Mendekati wajib. Sunat abad. Sebut sunat abad mah kesempurnaan artinya teh.
Rasulullah. Lamun jelema lamun teu dilaksanakeun sarojeng simping teu sampurna eueuh leungeungan tah. Cacat gitu. Pada saat itu kerpun. Tah salat ge lamun teu make kunut teh Gitu kan? cacat salatna teh. Adapun yang dilakukan itu ada hadis yang dipotong oleh dia bahwa Rasulullah Kunut subuh melakukan kunut nazila biasa lagi seperti biasa. Nah itu dilengitkan kemarahan sehingga dianggap tidak dilakukan. Kan cepat diwan tidak semua Rasulullah karena bapak orang negeri sahabat kalau mengilu kan. Nah, kunut mah masukna ge sunatna sunat abad. Sunat abad teh kesempurnaan. Jadi lamun teu make kunut teh Siga bapak cacat gitu. Ngobrol masalah. Cina orang teh cina apa dia mah cina ya itu kan malah Toleransi. Di mana mun teu toleransi. orang teh kan cina kudu toleransi lah yang pada Dalam kehidupan orang bermasyarakat harus toleransi. toleransi selama mana untuk yang sifatnya ibadah umum bisa toleransi. Tapi kalau sudah masuk kepada ibadah khusus, mau dimaksudkan khusus dan kalau yang berkaitan dengan syariat itu nggak bisa. Dan simpul gaduh paham lagi atau paham kunut itu adalah merupakan sunat yang setengah menulis setengahnya makinal fardu. Karena Imam Syafi'i melakukan itu dan kalaupun orang pokok maka wajib orang kudu sawi. Nah, komo lamun orang ditinggalkan, gitu kan? Maka secara punten Pak, abdi mau pamit subuh, pamit ke ayam padang saya harus. Sababna eta mah cek abdi jadi satu patokan abdi teh paham abdi ge per abad terang. Abi teh ceng teh kedak teh anu imamna teh kunut kedah nuturkeun kunut eta di mana posisinya sareng kumaha posisinya kan gitu. Tah upami urang bertamu ke tempat orang lain kemudian kita itu adalah berada di posisi tempat orang lain dalam kurun waktu yang tertentu maksimum 3 hari maka boleh mengikuti itu. Tapi lamun lepas tidinya wah ada kudu melakukan itu deui. Nya artinya urang leuwih tina waktu ditaltoskeun. Lakukan itu. Komo ayeuna cicak abdi mah di dieu geus ngamukim. Kumaha tuh hukum nabi cing. Hukum musafir. Nah, gitu. Teu bisa abdi mah rek hareup we. Gitu. Hal-hal semacam itu dengan dalil-dalil seperti itu ari keur abdi mah teu bisa keur bapak mah teu bisa seperti itu. Ibadah itu boleh toleransi dalam hal yang umum. Itu. Ari geus masuk kana syariahna mah tidak bisa. Tidak bisa. Gitu. Oh nu ngarora kudu ieu nu ngarora teh. Anu aranom teh sing kaji sing sabenar-benarna. Nah, kadang-kadang kan menganggap kita itu Loba nu dipilihan, apa isi yang dicopotan nu ararentengna. Nu digemboskeun ka pun tanya ka orang nahdien. Nah, apa contoh ajaran ortodok kan gitu. Padahal sebenarnya dia sendiri cikal bakalnya itu kan dari dari nahdien si orang-orang itu. Nah, sebagai contoh, dulu pendirinya itu kan ada Hasyim Asy'ari sama Kiai Ahmad Dahlan, itu kan sama-sama berguru di Mekah bersama. Ya kan? Akhirnya dia untuk kesini kan mencari jati diri sendiri masing-masing. Akhirnya dia mengambil cara ini, gitu kan? Tapi pada intinya mah, iya sok dilaksanakan, iya contoh di kurang lebih aja. Itu tidak tahu posisinya ya di mana. Tapi tahlil Kedudukan manusia posisinya ya di mana. harus orang tua pupus So, buka dina kitab padahal ini orang Muhammadiyah ngabahas tentang keimanannya dina Johar Tauhid bahwa kita ini bahwa iman teh kabagi hidup di sabaraha banyak dosa. iman tuh. Begitu mati kita itu kan perlu diberi bebekalan. Kan posisi-posisinya kerjeleman kumaha. Apa yang menjadi alasannya? Pan urang itu tentara gini nya. Kita ini Aya tamtama. Nya, aya prajurit, aya kopral, aya sarsan, aya perwira pan. Da urang mah Sarsan pernah jadi kopral. Tapi kopral kan pernah jadi sarsan. itu kan? Gitu. Terus Posisinya di mana? ikhlas. Dalam segi keilmuan oh gitu. Adapun urang diberi sesungguh Lain ieu mah pelajaran TK. Ada jelema na karudukan di TK, ari pelajaran geus bere perjalanan teh ngaco contohna teh. Aturan ini itu
terus atuh uih teh teu dipasihan naon acan mun ukur cai da malah guru tuh. Dan niatna ge lillah. Kan urang teh kudu saling tolong menolong. Tah. Gitu, saling tolong menolong teh dina kebaikan. Urang teh ngadoakeun ka mai sing sae ieu mai teh didoakeun ku urang. Meureun mai teh ato geras mun teu percaya paeh heula cenah. Radas. Mun teu percaya kana doa urang tapi berarti kan mereka dia mah fungsinya cuma 3, hiji amal, 2 anak yang soleh, katiluna ilmu yang bermanfaat. Anak yang soleh aja anak nu mana? Kumaha nu anu bisa ngadoakeun? Pan aya yad mulai di dinya teh pan kedudukan etana ge ari nu disebutkeun yadun solihun teh eta mah saukur bahasa nerangkeun doa Ari manehna. ari yad mulai mah pelaksanaanana kade Manehna mah pelaksanaan eta mantu kalimahna kudu balik di ka mana uleh dirinya teh aleh teh tina kembali di kadinya kan budak gitu anu ngalaksanakeun warga genting eta mah teu ngaduakeun mare kumaha bukan berarti moderat kebablasan. teu bisa ngengkenkeun ka batur Banyak nitah ka batur dulu orang Karena itu judulnya teh anak yang soleh yang berdoakan. ke di lembur Ya, siaga bahasa hadisnya yang berdoakan. Kalau yang berdoakan nggak termasuk. punya jabatan Anak segala soleh. macam. kalimatnya ge yad tina dua Gengsi. yad uleh dua kene kan gitu kan kedudukanana geus beda ieu teh Pindah. tina Kalau bahasa dia Arab geus pindah, beda eta teh Berarti selama itu dia beribadah itu salah. Benar. Nah, lalu mana selama itu pindah lagi ke tempat yang lain. Selama dia itu beribadah dia itu salah. Karena sudah menganggap bahwa ini tidak benar.